Jalmi nu syukur ku Allah dijanjikeun wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Jalmi nu syukur ku Allah bakal ditambih nikmatna. Bahasana oge la azidannakum. La lam ibtida taukid, nun tungtung ditasydid nun taukid, pasti bakal. Gitu ya. Pasti bakal ditambih nikmat pamasihan di Gusti Allah. Jadi karena nikmat urang syukur karena nikmat teh ku Allah pasti bakal ditambih nikmat urang. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Nikmat pamasihan ti Gusti Allah teh maka eta nikmat teh kedah disyukuran. Ari syukuran kana nikmat pamasihan ti Gusti Allah ulah ninggal kana nikmat. Tapi ninggal kana nu masihan. Kitu tah. Bahasa eta wihan deui. Ninggal kana nikmat teh ulah ninggal kana nikmatna. Tapi ninggal kana nu masihanana. Wah bangga. Abdi kapungkur almarhum pun paman nu Haji Asep. Nalika abdi angkat munggah haji, saur anjeunna teh da kapungkur teh ngiring teh PHD tahun 2010 teh ngiring mah HD abdi teh anom keneh. Kenging panggilan di provinsi TPHD. Tapi abdi sareng rerencangan ngiring TPHD teh yuswana atos sarepuh abdi panganomna. Saur anjeunna ah budak keneh teh cenah. Ngarah katingali kolot make sorban. Itu bahasa anjeunna teh. Sorban pasian we sorban ku anjeunna. Oh ieu mah sae sorban ieu mah. Butut sorbanna teh nu dipasikeun ka abdi teh. Cek abdi ka anjeunna, mang ieu sorban teh jang abdi we. Entong ah balikeun deui cenah sorban teh kitu saur anjeunna teh. Meuni keukeuh eta ka abdi nyebutkeun entong di pokona mah aman tong dibawa sorban balikeun deui. Sanggo ku abdi teh sorban teh. Ari uih ku abdi taros cenah mang meuni peda ge sorban butut jeung kudu dibalikeun deui. Eh lain naon-naon cenah ieu sorban teh. Harga sorban geus mun meuli peda ge 20.000, 30.000 harga sorban. Tapi ieu teh ninggal saha nu masihanana. Saha eta sorban nu masihanana? Pangersa ajengan Ilyas Ruhiyat Cipasung warisan gitu nya. Bangga gitu. Saya ninggal sorban ada pupuh sorban mah butut, tapi ninggal saha nu masihanana. Tadi urang teh kedah ninggal ka dinya. Urang nikmatna pirage. Pirage koreh-korecok ladang macul 50.000 kadang-kadang kenging. Eta teh tos rada lumayan sakitu oge nya. Kadang menang 20.000. Pirage eta teh. Pirage ladang nambangan. Pirage ladang jadi karyawan, pirage kitu nya. Tapi ladang capek urang teh halal. Pamasihan ti Gusti Allah. Bangga ulah ninggal artosna. Nah ninggal Gusti alhamdulillah abdi ladang capek abdi henteu ladang korupsi. Batu mah loba oge da ladang korupsi Gusti abdi mah alhamdulillah gaji sabulan 2 juta oge alhamdulillah Gusti halal. Tinggal teh ka Allah nah. Ibu oge kitu sami dipasihan ku bapak teh 50.000 ulah kieu menang sakieu ulah kitu. Kemudian kadang ninggal alhamdulillah Gusti cing sabar nya. Mudah-mudahan bapak enjing kenging naon kenging di nu langkung syukuran heula nu aya. Alhamdulillah Gusti masih keneh dipasihan 50.000 doakeun caroge teh cing panjang ngadoana teh. Model di waktos abdi ninggal ieu nya ninggal aya sumping tukang baramain. Tukang baramain sumping. Nah, aya masihan teu ageung masihan teh. Ya paling ge 10.000 20.000 eta paling ageung teh. Eta tukang baramain sok naprakeun duikeun ka aya 5 menit nah ngadoa. Ngadoakeun ka urang teh kumaha? Mudah-mudahan cek ustad dipanjangkeun yuswana. Mudah-mudahan cek dijembarkeun rezekina, disehatkeun badana. Tepikeun kalami eta ngadoakeun. Ngadoakeun dipasihan artos. Sabaraha? 5.000 pira oge. Eta ngadoakeun tepikeun ka panjang kitu. Mudah-mudahan dipanjangkeun yuswana. Mudah-mudahan dijembarkeun rezekina. Mudah-mudahan disehatkeun badana. Mudah-mudahan disakinahkeun mawadahkeun. Ah, pabrik teu.